Di mana di bibi? Gaya kieu euy. Ih, tos tinu hajat atuh tos uleman. Uleman? Heeh. Waduh, dangdutan teh nya. Nya nya atuh. Kebayang. Bibi aing mah guys lamun dangdutan ya. Pokokna mah panggung malidi gue anjing ku bibi orang. Naik ke terus kawal joget pasti tuh. Ngan orang mah rek nanya ya. Kunaon awewe lamun rek indit-inditan arek kaonangan rek balanja nya ka pasar atau ka mall. Kunaon sok make jeung lila? Cing aing hayang nanya yang nyaho bi aing. Ih, kan kudu setel-setelkeun anak naon ogenan. Misalkan jam tangan jeung baju kudu sarua. Lipen kudu alus, kudu matching. Jeung sendal. Jeung kutek meureun. Heeh, jeung kutek tah. Sendal jeung jeung tiung. Nya padu napalkeun wae deui mah pantes. Tapi dahu. Ginjal eta jeung paru-paru sok disetelkeun tah. Terus limpa gitu tah jantung. Usus 12 jari sok di matching-matchingkeun tah eta. Teuing atuh ah teu nyaho nu kitu mah. Sugan nya guys nya. Matchingkeun. Ribetnya anjir. Awewe bae lah. Kumaha tuh. Duh bibi aing awewe.